Sampurasun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kumaha Damang? Mugia sadayana dina kayaan sehat. Amin. Tepangken nami Ibu, Ibu Nida. Ibu mangrupikeun mahasiswi PPL di SD Plus Arahmat. Ayeuna urang sasarengan diajar bahasa Sunda sareng ibu. Sateuacan pangajaran di kawitan, hayu urang sasarengan berdoa dina hate. Berdoa di kawitan. Amin. Ya murangkali sadayana, ayeuna urang sasarengan diajar ngeunaan materi paribasa. Paribasa nyaeta ucapan matok saeutik patri nu mangrupa siloka lakuning hirup tiga pitua atawa piluangeun. Ayeuna dibuka bukuna halaman 108. Dia urang sasarengan ngalengkepan kalimah ku paribasa. Dia geus aya paribasana. Salajengna urang lebetkeun kalimah ieu kanu kalimah nu dihandapna. Nomor kahiji. Puguh ge saha nu nyangka budak anu sok diparayakan teh gening pinter malah jadi bentang kelas. Anu kitu teh disebut batok bulu esi madu tea. Lajengna nomor 2. Paribasana agul kupayung butut. Lajengkan orang asupkan ka kalimah nu dihandapna. Ulah sok agul kupayung butut ah. Da aya nama jalma teh henteu ditempo turunan nahungkul. Tapi deuih kabisana dina hirup kumbuh. Ajengna nomor 3. Paribasana kawas cai dina daun tales. Kalimana matak ge are dipapatahan ku kolot teh kudu gagugu da moal matak jadi rugi ieu. Ulah kawas cai dina daun tales. Nomor kaopat, paribasana merebutkeun paisan kosong. Kalimana naon gunana orang teh make kudu merebutkeun paisan kosong? Sabab bisa ngalantarkeun mumusuhan. Anu nomor kalima, paribasana ulah ngaliarkeun tales ateul. Kalimana lamun urang hayang hirup tenang, pepejeuh ulah ngaliarkeun tales ateul, sabab engkena bakal nimbulkeun papaseaan. Ta eta teh urang geus ngalengkapan kalimah ku paribasa. Ti nomor hiji sampai ke nomor 5. Salajengna urang ngalengkepan paribasa dina halaman 110. Nah, paribasa anu aya dihandap ieu ku arurang lengkepan. Geus kitu, ku arurang terangkeun hartina. Nomor kahiji. Batok bulu esi titik-titik. Jawabanna madu. Batok bulu esi madu artina katenjo luarna siga nu goreng padahal jerona atawa hatena alus. Nomor nu kadua, kawas cai dina daun titik-titik. Jawabanna tales. Kawas cai dina daun tales artina taya tapakna atawa hese inget mun diajar atawa hese nerep mun dibere nasehat.
Homor nu katilu. Agul ku titik-titik butut. Jawabanna payung. Agul ku payung butut hartina agul ku turunan atawa kulawarga sorangan. Nu nomor kaopat mapatahan titik-titik kamri. Jawabanna ngojay. Mapatahan ngojay kamri artina ngajar kanu enggeus bisa atawa paham. Lajengna nomor 5. Asa aing uyah titik-titik. Jawabanna kidul. Artina boga rasa panggidingna, pangkasepna, pangtegepna atawa pangpunjulna. Nomor 6. Ulah kawas titik-titik jeung anjing. Jawabanna ucing. Ulah kawas ucing jeung anjing artina ulah sok parasea bae. Halajengna ayeuna aya tugas anu kudu dieusian ku hideup di halaman 108 nu tadi tos arurang eusia nomor 1 sampai ke nomor 5. Ku hideup eusian ti nomor 6 sampai ke nomor 10. Halajengna tugas anu kadua nyaeta di halaman 110. Tadi atos arurang eusian ti nomor 1 sampai ke nomor 6. Aku hideup eusian ti nomor 7 sampai ke nomor 10. Alhamdulillah pangajaran atos rengse. Urang tutup ku maca hamdalah sasarengan. Alhamdulillah. Mugia tiasa patepang deui dina waktos anu sanes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.